Sunda ngumbara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toeng sa perceka nyangga dharma anu nyata. Sewe pajajaran muka tongkas maran sing tulaten jeung rumaksa. Miara pangkaya memang sawajibna geten titen rumawa tanah pusaka. Titen kana pakaian harta benda pusaka muka duhuk waktu jaga. Anu lian mawasa moal bisa rumaksa ngatur ngolah jeung ngariksa. Gembleng sauyunan singkil babarengan ngangkat darajat Ki Sunda.